Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak sekedar tukang son punten kontrolna diangkat. Kontrol make R kontrol. Iya, kontrolna diangkat. Tukang son kontrolna diangkat. Sekali deui acan taikeun deui seutik cok tong koret cek ku camat mah. Kontrolna taikeun deui seutik sok we can ngahiung mah. Nah, tos tah ayeuna dikurangan ehona tong dipake polos. Tong make eho. Make pulpen we nanda tangan mah. Yo, tong make eho. Ya, tong make polos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngajawab salam sing paranyang yuswa, sing lalancar usaha, sing kabayar sabetan, sing lalancar ngalepas ke nyawa. Amin gitu. Hayang nyangket gitu nyawana. Bismillah, alhamdulillah, wabillah, wabifadlillah, wa ilallah, wa alallah, wa bisyafaati rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa. Alladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa ka'annahum bunyan Sadaqallahul azim. Bu camat ngahormat, ipi hormat, sareng caroge, nuran cage, Pak Kapolsek, nu teu pasek, Padan Ramil anu adil, Pak Kades anu beres, Pak Lurah nulang kene gewe salah karahyat loba sodako. Mun urang kuningan mah nyebutna Pak Kuwu anu ngaku, Pak RW nu teu pati resep ka awewe, Pak RT nu perlente ngaping rakyat sing taliti da goreng-goreng ge anjeun teh wakil Jokowi. Ripuh-ripuh nama RT mau digerebek panggelarna di gerowan RT. Pada RT mah teu milu HS di eta awewe. Aya naon-naon laporan ka RT teu jam 1 jam 2 aya gaji pangleutikna. Wiuhan daraek jadi RT. Khusus para ulama zu'ama pamimpin agama nu kusimkuring ditaati fatwa-fatwana. Karang taruna nuserbaguna, mudah-mudahan jadi ornamen bangsa nusampurna, kaharep jadi generasi robbi-robbiyah. Sabab kuring mah geus karolot sakedeung deui ge buah isukan paget tu aya nyawa mata apal buah ibu ti heula uing paneurinya nyerek dibalikeun meunang atuh uing paneuri ibu ti heula. Lamun kurang bisa tukangan kurang ninggalkeun turunan lemah, kabayang kumaha nasib jambar. Matak Allah ngawanti-wanti ka urang. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'afan khafu 'alaihim
falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kudu sieun urang Jambar ninggalkeun di satukangan anjeun turunan anu lemah fisikna, lemah pesakna, lemah paseukna. Mata keur ningkatkeun fisik bener ceuk ku camat, jieun lapang futsal, lapang bola ayakeun, meh teu malolor wae budak ngora ke leuleus awakna. Fisikna kudu kuat, kudu diolah ragana. Olahraga perlu sarana. Mata lapang bulu tangkis ayakeun, lapang futsal ayakeun, kolam renang ayakeun, lapang bola ayakeun. Semangat membina fisik. Pesakna ke urus usahana, budak ngora ajarkeun entrepreneurshipna. Dengan sakadar jadi mental bangsa-bangsa peminta, tapi harus jadi mental muhajirin. Pada teh hijrah, muhajirin teh pindah hijrah nuturkeun Rasul ka Madinah, ninggalkeun hartana lain jelema-jelema miskin. Abu Bakar Siddiq saudagar kaya demi iman ninggalkeun kabeh hartana, datang ka Madinah disebut muhajirin. Urang Madinah kadatangan tamu hiji atuh teh ngiripukeun tamu na ngabring. Lamun teu make iman narimana kadatangan anak bakal ngerasa diripukeun. Tapi ku sabab ku Rasul disebut Ansor, dengan mulia diangkat orang Madinah ngaranna jadi Ansor. Kumaha Rasul bahu membahu muhajirin jeung Ansor. Kaum Ansor merek pertolongan ka muhajirin, punya kepercayaan, diajak dibina. Sabab lamun Rasul dituturkeun ku kaum muhajirin ninggalkeun hartana terus sangsara di Madinahna, maka bisa jadi sebagian dari muhajirin ngerasa rugi nuturkeun Rasul. Makanya dibina mental mental peminta-minta, tapi mental yang ingin berubah. Akhirnya muhajirin juga jadi saudagar-saudagar kaya di Madinah. Gitu. Jadi bangsa urang teh bangsa nu mentalna mental jelema miskin. Nu beunghar ge ngadak-adak ngaku miskin. Sok tempo BL teh panihakan lain bagianna ge. Banyak nu beunghar narima BL teh. Namun nu beunghar narima BL teh kuduna datang ka lurah, datang ka RW, datang ka RT, datang ka lurah pok nyarita. Palurah abdi ngamaklum bapak capek gawe ngadata jelema kuat pasti aya salahna da jelema. Mungkin bapaknya salah ngadata, abdi mah teu kudu menang BLT, boga motor 2, nu hiji diojekkeun, nu hiji ku abdi, setoran sampai 100.000, abdi ge menang 100, 200.000 mah abdi menang sapoe. Imah abdi gedong, abdi mah teu pantes menang BLT. Jika nalin bagian abdi BLT mah, bagian tatangga abdi cerici, Rana geus 14 tahun, anak Rial 8, nu hiji kutil, nu hiji sul, nu hiji buduk, nu hiji belek, nu hiji cacingeun, karunya, mangga ieu BLT sanes bagian abdi. Pasikeun tuma icin teu bagian lepat ngadata palurah teh. Aya nu kitu di Jambar. Eueuh. Jadi mun ditarima masih lain hak sia ge dihakannya. Nah, eta teh mental jelema-jelema miskin begitu. Kaina teh di urang ge teu saeutik pejabat mentalna miskin. Geus gajihna gede masih keneh hahakan duit rakyat. Miskin. DPR gajinya gede masih kene ngahakan dana konstituen. Miskin. Mental miskin. Namprak. Moal ai DPR ti Demokrat tuh ai di dieu mah moal. Ieu mah nyaritakeun di ditu di belah ditu. Gaji geus gede masih kene ngahakan hak rakyat. Mental miskin. Makanya belajar dari hijrah Rasulullah teu poin we ngajina. Rasul mawa bareng jeung kaum muhajirin. Kaum muhajirin ninggalkeun hartana, nu beunghar sangsara dan ditinggalkeun kabeh hartana hanya demi keimanan. Faman kana hijratuhu ila dunya wa hijratuhu ila dunya aw imratu yang kedua aya nu hijrah karena dunya jeung kana awewe ya kadinya. Tapi kumaha ieu mah hijrahna karena iman, ditinggalkeun kabeh hartana demi iman. Tapi datang ka ditu mentalna tidak mental miskin, dia jadi muhajirin yang ingin merubah kehidupannya, bangkit, survive, move on. Cek bahasa budak ayeuna mah move on. Begitu. Mental miskin leungitkeun ti budak ngora. Makana fisikna kuatan, pesakna pageuhan. Ti ayeuna mentalna benerkeun. Mental
orang-orang kaya. Anak muda harus punya dream book. Setiap hari bikin dream book di dalam di kamar kita. Anak-anak kecil yang sekolah bikin dream book. Saya dari dulu suka bikin dream book. Jadi kalau hari ini saya begini, karena ini impian saya dari dulu. Sejak SD saya punya dream book. Saya tulis di buku, jadi dosen. Jadi kalau ada yang nanya, Pak Jujun jadi dosen IAIN, UIN, Universitas Islam Negeri. Pak Jujun jadi dosen UIN sejak kapan? Saya jawab, sejak SD kelas 2. Orang nanya, sih benar, karena dream book saya tulis sejak SD kelas 2. Idzil fatah asba' fi qalbihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Anak muda itu harus menggantungkan cita-cita setinggi langit, bukan setinggi langit. Tapi setinggi langit. Kalau manusia tidak punya cita-cita tinggi, lam yantafi', dijamin dia tidak akan bermanfaat hidupnya. Ini sudah diteliti di Amerika, ada seorang meneliti 3 orang. Ditanya, kamu mau jadi apa kalau gede? Saya mau jadi politikus. Kamu mau jadi pengusaha. Kamu uang kewe wingman. 20 tahun kemudian si peneliti itu membuktikannya. Anu tadina cita-cita dan ditanya 20 tahun yang lalu, mana yang cita-cita jadi politikus? Betul, dia jadi senator di Amerika Serikat. Ketika satu lagi ditanya pada 20 tahun yang lalu, begitu dicek, benar dia jadi pengusaha. Tapi anu ngajabak kumang kewek teh jadi nanau. Ini semangat. Makanya hati-hati dengan ungkapan, karena ungkapan akan jadi pikiran. Hati-hati dengan pikiran, karena pikiran akan jadi tindakan. Makanya sekarang untuk anak-anak saja ada teori baru, ucapan namanya hypnoparenting. Apa hypnoparenting? Orang tua menghipnotis anaknya menjelang tidur, membisikkan kata-kata yang baik untuk menyemaki anaknya. Jadi budak teh mun sare teh pepene, mun kolot urang mah balag geus ngalakukeun teh. Anak king jibat awaking bari diusapan. Ayeuna disebutna hypnoparenting. Budak keur nyepan teh, kamu akan jadi orang hebat, kamu bisa jadi orang hebat. Ditanamkan itu sehingga anak mimpinya nanti disertai dengan doa ibunya karena dihipnotis oleh bahasa-bahasa baik dari ibunya. Pada nama lain, siapa bodoh ke budak? Siapa bengal? Anak yang lima bodoh-bodoh teuing. Palingan anak siap bertahan 2 tahun dan naik-naik di kelas 2 weh. Coba basa-basi nyari tanah langsung weh teduh poin lah. Ya. Soalnya tadi kan mentana tadi mudah-mudahan memotivasi. Bisa memotivasi uingah naiknya langsung memotivasi. Jadi fisik pesak. Mentalna leungitkeun mental miskin. Turutan kaum muhajirin hijrah. Peringatan Tahun Baru Islam. Tadi ketua panitia nyarita hijrah bukan hanya hijrah lahiriah, tapi hijrah qalbiyah. Kayak terakhir tak orang bahas. Eta mah ngaji kolot sama hijrah qalbiyah. Orang ngaji budak ngora heula ieu. Fisikna pesakna. Nah, dan terakhir eta mah paseukna hijrah qalbiyah. Fisik pesak. Nah sababna? Sabab sesuai dengan cita-cita bangsa Indonesia. Biar coba orang ngalaguh Indonesia Raya kabeh. Dia pantas nungaya kenapa muda lagunya Indonesia Raya. Coba orang ngaji Indonesia Raya baik. Kebenaran kan pilkades segala rupa geus urusan pilkades mah beres kabeh. Eueuh nu eleh, eueuh nu menang, nu aya nu terpilih. Kitu ceuk pawabuk dieu. Pawabuk Pak Kapolres sudah sepakat tidak ada yang kalah, tidak ada yang menang. Yang ada adalah yang terpilih. Jadi artinya yang tidak terpilih bukan kalah, tetapi nasib nanti Allah san ayat tampuk pimpinan. Lamun bener jalma iman teu kudu aral, teu kudu ngamak. Lamun ngamak berarti teu iman karena takdir. Wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biadikal khair. Aya kakuasaan mah kabeh aya di tangan Gusti. Lamun niat kajambar erek alus, nu meunang tong jumawa, nu eleh ulah nyeri hate. Untung nyeri mun atil hate kumaha ngadaroanana. Nu meunang lakukan amanah rakyat, anu eleh sumbangkan pemikiran pada yang terpilih. Katakan pada dia, terima kasih, selamat, congratulations, Anda menang, Anda terpilih. Saya tidak terpilih, tidak apa-apa, tapi saya ingin sumbang saran untuk kemajuan desa Jambar. Luar biasa kalau begitu. Lamun kitu mah bakal sesuai dengan ayat Allah nu tadi, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa. Eta teh ayat. Innallaha sayana Allah yuhibbu mencintai alladzina orang-orang yuqatiluna yang berjuang fi sabilihi di jalan Allah shaffan dengan merapatkan barisan.
Jadi elewan menang tadi yang terpilih jangan jumawa, yang tidak terpilih sumbangkan saran kalau ingin disebut oleh Allah yang dicintai Allah. Masyarakat atau barelegu menjadi lurahna batur sia rupa siana belegu hirup ke bangsa orang negara roblok nanti gitu tak menjadi presidennya Jokowi itu ributna orang Kuningan dapat mau dikubur ku Jokowi siapa anggar ku tatangga hadapan iman dia berlegubna bangsa orang Jokowi Prabowo yang masang lang enak masang baligo badak Jokowi tatangana hormat Prabowo masyarakat padeng Jokowi Prabowo kapilih Jokowi canda-candatan ke zaman banyak orang kasihan masang Jokowi lajeng Prabowo dahar di barang mana jeung tatangga ribut aya kutelat seteh hirup aduh ampun eta mah katotoyo hirup uing teu milih Jokowi mesin uing babaturan Buce babaturan Pak Aceh Purnama Pak Wabub Pak Bupati aing teu milih Jokowi enggak Prabowo dan saya ngomong berani sampai sekarang karena bagi saya demokrasi itu harus terbuka. Ulah api-api milih Jokowi padahal kita munafik. Jokowi akan lebih suka pada saya yang jujur daripada orang-orang yang menjilat. Saya mah jujur, milih Jokowi, milih Prabowo saya mah. Tapi sebagai bangsa yang baik, ketika Jokowi menang ya kita tunduk pada konstitusi. Saya sumbangkan doa saya untuk Jokowi, kan halus. Lain kudu ribut. Gogorowokan ngerikit Jokowi di Kuningan, Jokowi kersane di Jakarta, gogorowokan di dia. Kan nyeri-nyeri hati aing hartina mun panggil jeung Jokowi tarik diomongkan Jokowi baheula Jokowi sok blusukan ayeuna tara katingali ka mana baheula Jokowi turun kana gorong-gorong memeh jadi presiden ayeuna iraha ka gorong-gorong deui kuwi mun panggil rek ngomong tadi dia mah percuma ngomongna da eueuh Jokowi nanti tapi da jujur mah boro-boro itu kamari jujur dipanggil Jokowi nolak jadi reret-reret acan aing kemarin dipanggil Jokowi oh sebabnya dalin Jokowi uing mah jujun-jun aja di kuno dipanggil Jokowi uing kan ke lempang gitu aing manggil Jokowinya lempang saya malih Jokowi kamu jujun direret sebagai bangsa yang baik gak usah ribut Pak Jokowi menang kita doakan di luar kelebihannya kelemahannya kabeh jelema ge boga kelemahan bangsa Indonesia bangsa nu rieu sakabeh salah dari kumaha da baheula jelema dipuji geus digogoreng pan karakter bangsa urang mah kitu Pak Wakil Soekarno geus turun digogoreng baheula mah pan dipuji ayeuna geus mimiti teh diangkat Soeharto kerjadi dipuji turun di kaajengan-ajengan ngagogoreng kita gantung Soeharto gogorokanna di Kuningan Soeharto bersare baheula gogorokan di Kuningan di tangga gantung nah naonan cek urang jadi gegerong Soeharto ganti ku Habibie dipuji Habibie awalna tungtungna goreng teh diganti ku Gus Dur dipuji awalna tungtungna digogoreng ke diganti teh ku Mega teh dipuji tungtungna teh digorengkeun deui wae ganti ku SBY dipuji turun digorengkeun deui wae naik Jokowi boro-boro geus turun acan ge digoreng jadi orang menimbul bangsa teh resep ningali kagorengan sakali-kali ningali kehalusan atuh kabatur ibarat jelema tumpak kuda bapana tumpak anakna nuntun ngaliwat ka jambar atau ulang jambar jarding bibir dasar bapak gelo dari anak kita nuntun manehna naik teh karunyaun ka budaknya cek bapana kejang bapak dicarekan cek kurang jambar maneh naik bapak nuntun bapana nuntun anak naik ngaliwat deui ka jambar ceding deui orang jambar dasar budak blow on dari bapak kita nuntun maneh anjeun culang siap alah jam salah deui wae bapak naik kurang tua teh kan kudu acan budana sok gambaran aman mereka ngaliwat rasan bakal bener jepil deh wae orang dia dasar manusia tidak punya pri kekudaan nyaho kuda teh leutik kuda Kuningan hayo ditekan kuduaan
salah dewe cenah turun tak dua dana tuntun dituntun kuda kuduaan ngaliwati ka Jambar asarek bener jebi deui wae urang Jambar dasar manusia tolong nyawa kuda teh tumpakadeun hayo ditaruntun nu alus goreng matak capek nyamingin bangsa jika karieu untung Jambar mah teu cebut sama luar biasa tadinya saya mendatangkan brimob karena katanya rawan ternyata aman damai cek urang Jambar kecele goreng sangka daing mah balager aduh tapi kalau datang brimo berarti geus dianggap goreng sama deh makanya tolak ka gorengan ku kahadian buktikan Jambar tuh bisa mampu lebih baik daripada yang lain sebab dia urang Jambar gara-gara pilkades sehat batur mah ngeprokan duh bareng saya mal maju gitu lamun Jambar naik hiji maju karang tarunana maju segala rupana maju pembangunana maju adedena tersab habis ketua dewana perhatian ka dieu beuki maju pembangunan batur teh sirik elo euy Jambar euy buat kang melambung kitu kemajuan anak 2 kali lipat batan urang euy duh iraha urang jiga Jambar kitu batur teh pitonkeun kahadean di hareupeun batur lain kebutuhan ka gorengan wae lamun aya nu sok gelut di Jambar ulah gelut yang urang Jambar ini ka Jakarta daftar milu gelut di Naring menang duit terkenal sia teh gara-gara main batar kam ribut gor gelut bari gelutan teh bener teh kerebuk teh bisa atuh bisa aja bisa budak ayeuna pas sorot-sorotna digedekeun gelut mah hayang dipisah Munurian barudak pemuda diresep memotoran tong memotoran di dia percuma jekuk nabrak modal riweuh siga si Valentino Rossi murek digesek ke si Marquez di lapangan dikitukan sadik dak juga aing mah gaul segala nyaho gitu jadi non trek-trekan di Kuningan hartina hayang kapake ku awewe lah awewe di Kuningan paling ge matre lolobana lah anger we moal gaya kumu motoran menta pulsa sia kan boga duit awewe di Kuningan ge sarua bening maneh ngetrek di Centul ngetrek miluan di tempat resmi terkenal menang piala menang hadiah cilaka menang asuransi gitu atuh jadi proporsional jadi pemuda teh sebab pun pemuda ayeuna rada palalahur bangsa bisa rapuh gara-gara orientasinya tidak benar dari awal dream booknya teu euceul mata kudu mah dream book buku impian cek uing tadi jadi kuring mah beulah nulis ayeuna uing ka budak kitu sareng anak uing nu kahiji kitu cek uing bikin dream book betul dari SD dia tulis AA mau jadi dokter asukeun ka Gontor begitu SMP teh geus sabulan dia telepon ya datang ke sini datang uing ka Gontor kenapa AA minta balik kenapa AA minta balik kenapa AA mah tidak mau jadi kiai kan ayah kan tahu dream buka aja di dokter kalau ayah mau nyetak aja di kiai seperti AA ayah seperti ayah nggak bisa karena cita-cita bukan jadi kiai AA mau jadi dokter panggil kue ke penginapan bawa hotel alus di Ponorogo mah wah kue izin heula ke pengurus pesantren betul kamu mau jadi dokter betul yakin konsekuen dream kamu iya tanggung jawab terus saya akhirnya jadi dokter begitu karena bikin dream anak tukat tuh akhirnya di Gontor deh kamu mau jadi apa saya mau ke Australia mau apa mau jadi advokat mau jadi advokat tapi advokat yang ngurusin tentang urusan luar negeri oke didukung semua dipilih mau awewe saya mau jadi hafidhah di ayana SD kene geus katalar juz amma terus diasupkeun ka hafizul Quran begitu dream booknya dipakai ngambil orientasinya jelas kumang kewe madawa masa depan wallahu alam tidak pakai dream book gitu ya jadi guys urang ngalagu heula kabeh lah urang ngomong tentang bangsa urang ngalagu heula saeutik laguna Indonesia Raya ya guys lurah mah pokoknya aman lurah mah aman setuju aman kok nama tadi prinsip nama nu jadi luar nasi eta nu pasana sia rugi setengah geus eureun keun we lamun calon jeung calon ribut kumadinya paling tiluan ributna ieu mah upamana
masyarakat nonton eraleun geura. Masyarakat milu ribut hayo siga meunang naon we sih. Bangsa urang mah kitu baru lagu teh. Bae dikubur teh ku tatangga. Mau dikubur ku Prabowo, mau dikubur ku Jokowi. Akhirnya ku tatangga. Bener teh. Insyaallah beres urang dia. Setuju? Islah sadayana islah. Tidak ada lagi jambar pendukung A, jambar perwet, jambar warga yang bersatu padu memikul tanggung jawab untuk sama-sama sumbangsih terhadap kemajuan desa Jambar. Karena bolos tidak keluar di Indonesia. Ayo. Hiduplah Indonesia Raya Dua Indonesia. Satu dua di sanalah aku berdiri jadi pandu hidupku. Satu dua Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Dua hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Gak sepertinya Pak Jujur pulang loh. Jangan menghentikan lagu kebangsaan di tengah lah. Kondeng ribu. Kan tidak perlu penting meusina kurang kali. Al-Quran di lagu sunah kemenang. Di lagam Jawa kemenang Indonesia itu dirinya semenang. Kembali ayah dengan lagu Quran di lagam Jawa ke. Menayah kena depan pemerintah resmi di gedung negara. Peringatan Isra Mi'raj. Lagu Indonesia pembacaan surat Quran akan dibawakan dengan langgam Jawa. Yang ayah kan. Makanya lagu Indonesia itu menang di tengah-tengah. Bari niat negara mesek ke sini. Tak uingnya pemikiran kemas lagu Indonesia Raya diganti ke Bambu Hidung menang. Depan Quran itu semanang di lagam Jawa kan. Indonesia Raya menang berlaku Bambu Hidung kan. Menyanyikan lagu Indonesia Raya dan maka masyarakat budaya Sunda maka akan dibawakan dengan langgam Bambu Hidung. Indonesia Raya. Tanah airku, tanah tumpah darahku Indonesia. Tuh nanti kira-kira gitu-gitu. Ya, Quran ini di lagam Jawa kan menang. Ini Indonesia Raya itu menang. Adan baik di lagam Simalong kamakan menang tuh. Ayo salat. Ya Allah, menang tuh. Tapi itu menang Al-Quran menang di lagam Jawa kan. Terus imaman naik diganti atau pulang manuk dadari menang tuh. Iya karena kudu, iya karena stain menang tuh. Ini kata lagi, Quran bisa di lagam Jawa. Jadi lamun gitu temenan, ya atulah gagabah Qurannya ulah di lagam Jawa keun atulah. Iqra'ul Quran biluhunil Arab. Make lahan Arab we, dan bahasa Arab, ya bener logat Arab geunah. Ari baju teu dititah narutan urang Arab, ari Quran dititah biluhunil Arab, malah dijawakeun, tekan arti. Waya paritangna teh dilaksanakeun, paritangna didaftar gawe. Urang kuningan make jubah, hayang juga urang Arab. Urang Arab aja rangkum karasep, marancung make jubah keren. Maneh, pendek make jubah. Tapi bukti lain di panggungnya tuh pasti halus. Kenapa jujur atau pakai jubah aing tiris? Gerbu kesopan poe, kuat pakai baju biasa. Biasanya antara pakai jubah. Kalau aku kayak aneh dan pakai jubah sangat akal kayak orang kayak tiris. Jadi buing mah baju fungsional, proporsional. Gitu. Bang hoyong sih Nabi Muhammad halus. Ngan Nabi Muhammad nggak mau jubah bagi orang Arab. Budaya Arab gitu lah mau Nabi lahir di kalongan pakai batik. Jadi ini dasar ya kita ngerti. Resep jubah
pakai jubah kan ulah ngaku goreng udah di jubah itu maksudnya. Resep pakai jangot kan ulah ngaku goreng utara di jangot itu kan. Resep pakai udang sok kan ulah ngaku goreng utara di udang. Lu tadi teh ulah silih salah ke di asain bener batu salah. Salah we batu nu salah teh urang nu bener nu maneh bener teh Allah. Bener na gejeungan maneh, pangeran na gejeungan maneh tiga eta mah. Sabab bener na ceuk maneh. Batu salah maneh bener gaya. Tungtungna parbut bener na leungit teh ka mana. Nu aya mah saralah we. Bener teh. Jelema parbut bener mah sok saralah. Mun jelema parbut salah sok balenger. Mending parbut salah daripada parbut bener. Ini pelebaran parbut salah mah balenger kamari. Solongkrong adina kalancet ka ece hampura abdinya lo masalah ka ece lain maneh lo ece ka maneh lo masalah mah hampura abdi ka ece aja abdi aja orang pun bari careurik sini subuhan kolontong bigil nastar bigil remeh ngentep keluar raginang remeh ngentep aja masih rangkul bari careurik sabab si ece ngaku salah si adi ngaku salah duana ngak salah bener. Nah, sebabnya yang tatangga ribut dari tak perlu bener. Iya ngaku bener, tatangga aku bener pan ribut pas aing balander sarala. Sepeda kunut kita sholat pina, masih dia mah tara kunut aing balik aing pina kan gitu. Itu balik aing mah baru bener kayak gitu aing teh. Teu bau yang tatangga mah sholat age balik tarima tuh penting culudog tinggal inggal. Pas aing rek bener malah jadi salah. Ada yang penting ya. Ketika ribut Bapak apa jahim? Apa mana jahim jeung nagreg? Wing rek yang terkenal aya. Dia nggak tanyakan di mana Pak? Nya aya jelema gelut parbut nagreg gitu, wing rek yang takeun gitu. Kira kudu apa nagreg lah, nagreg nya. Kalau parbut nagreg bubak, wah, kuing pisah kuing teh. Kudu sia gelut. Sebelah tuh Pak Jujur, banyak nagreg tanyakan, nagreg Pak Kudunan. Tanyakan sia teh. Kudunan tanyakan. Nagreg gelut, aing kana si teh curiga aing. Ari sia urang mana? Urang Bandung. Aing mana? Urang Garut apa ieu? Paing nyebut tanyakan da urang Garut. Da nagreg sa urang Garut, tanyakan. Aing nagreg sa urang Bandung, mah Kudunan. Menyebut tanyakan bener lu Kudunan bener lu salaman gelut parbut nagreg. Urang teh Islam teh kata dibentur-benturkan gitu ku Yahudi Nasrani teh. Si ieu ngaku bener, si ieu salah. Ceramah di dia ngagoreng kelompok itu. Sama itu ngagoreng kelompok ieu jadi lihat. Tungtungna kafir keprokeun, bisa diadukeun ku aing. Masjid sa RT 2. Bari bingung henteu. Ya, terus eta mah gambaran bae, mudah-mudahan jadi ilmu, jadi perenungan. Jadi mah nyaritana saka inget tuh. Jadi jujur mah ceramana kawabuk saka inget. Ya lu inget we. Lu teh inget we ngomong naon lu teh. Nah, jadi tadi lagu dikitukeun ngeureun dirinya karena ada dua kalimat yang ingin saya bahas di sini. Nanti urang hubungkeun jeung tahun baru, hubungkeun jeung pemuda, hubungkeun jeung kita sudah ditinggali teh itu naon acarana itu syukuran. Beres pemilihan kepala desa sukses tanpa ekses gitu kan. Jadi syukuran salah satu calon menang lain syukuran masyarakat sadesa Jambar bahwa kepala desa lancar gitu. Nu kadua kita syukuran memperingati tahun baru. Nu katilu kita syukuran garap parang tahun pemuda pematen cek aing teh 3 kali monan atuh eta. Pilih mudah-mudahan biasa memban amanat anu saya kanu tidak terpilih sumbangkan pemikirannya pada yang terpilih insya Allah akan jadi kebaikan berlipat dibanding anjeun ngajabat can karuhan menang kaharian mending nyumbangkeun saran jeung pikiran bakal berlipat-lipat kebaikan ke masyarakat selamat punya kadis terpilih bangun Jambar insya Allah Jambar hari esok lebih elok lusa lebih cerah masa mendatang lebih cemerlang di bawah naungan Allah Subhanahu wa ta'ala cicing heula can ngadoa. Kebiasaan saya tengah kita jangan doa habis gelisah balik dokumen ku aing di datar tetap nikah dalam ping di bedituna mun uing yang tanah kasar lah geus da uing mah kitu bedituna bapak di jumlah kasar nih ngomong balik do kelo curi ket bae da uing mah makhluk kasar
Tapi makhluk halus pada datang dengan dia. Tapi makhluk kasar kalau ada kasar hampura. Pun alis anggap madu pahit anggap jamu. Amin. Daun mana daun saga tak rumah daun awit lainnya sudah jaga cucu dari biasa panggil kurang dia. Buah duku, buah durian, buah rambutan, buah pisitan, etamali sisiniran dengan buah. Ya orang itu akhirlah. Allahumma salli wa sallim amin. Allahumma alla nufarriqa jam'ana hadza illa bi dhanbin maghfur wa sa'yin mashkur wa 'amalin salihin mabrur wa tijaratin lan tabur wa khairana fi jami'il umur. Ya Aziz ya Ghafur ya Rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Demikian buletin malam kali ini, saya Jeremy Tekli mengucapkan terima kasih. Sampai berjumpa setiap akhir bulan di sini mengenang lila akhir bulannya nyetel TV One. Untuk P1 per minggu bulan ini nama tanggal 28 per minggu di Anyer secara langsung. Terima kasih, mudah-mudahan baju jubah salat subrah. Dadah, goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.